Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Ashadu an la ilaha illa wa ashadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulikan nabiyyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'du. Langkung ti payun urang panjatkeun puji sinareng syukur ka Gusti Allah Subhanahu wa taala anu parantos masihan hidayah ka urang sadaya, anu mana urang sadayana tiasa kempel dina ieu waktos dina kaayaan sehat walafiat. Alhamdulillah. Mugia urang sadaya dipaparin kasehatan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Teu hilap shalawat miwassalam mugia dicurah limpahkan ka junjunan urang sadaya habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tur dugi ka urang salaku umatna. Bapa sareng ibu guru sadeureuk sadayana sinareng rerencangan sadaya anu ku simkuring dipikahormat. Dina deungeut ieu simkuring bade ngadugikeun biantara perkawis HUT Kemerdekaan RI. Hadirin anu ku simkuring dipikahormat, dina raraga mieling Kemerdekaan RI anu ka-70 genep dina kaping 17 Agustus 2021, urang sadaya kudu tiasa syukuran ka Allah kumargi kemerdekaan bangsa Indonesia salian tina perjuangan para pahlawan eta oge mangrupa hiji kanikmatan ti Allah Subhanahu wa taala. Salah sahiji cara syukuran ka Allah dina momentum poe kemerdekaan ieu nyaeta urang kudu bisa ningkatkeun keimanan sareng katakwaan ka Allah. Anu liana supaya bangsa urang bisa jadi bangsa anu maju, anu gemah ripah atanapi anu tentram makmur. Nyaeta urang kudu bisa ngeusian ieu kemerdekaan ku kegiatan anu hade anu bisa mere dampak kana kemajuan bangsa. Urang sadaya salaku generasi penerus bangsa ngamajukeun bangsa dina sagala bidang. Naha dina bidang ekonomina, bidang pendidikanna, bidang teknologi atau bidang-bidang anu sejenna. Misal dina bidang ekonomi, urang bisa ngembangkeun usaha anu bisa ngabantu sekaligus nyejahterakeun para karyawan atau masyarakat. Dina bidang pendidikan, urang bisa nuntut ilmu anu luhur terus tata ilmu bisa dimanfaatkeun kanggo kemajuan bangsa. Hadirin ku simkuring dipikahormat, kadeuhkan dina ieu biantara teh nyaeta hayu urang sami-sami bebarengan ngeusian kemerdekaan ieu ku hal-hal anu bermanfaat. Hayu urang ngawitan ti ayeuna keneh sabab lamun teu ku urang rek iraha deui. Ku kituna kudu sadar kana pentingna kemerdekaan ieu ku hal-hal anu bermanfaat. Saca-acana ieu biantara ditutup aya sisindiran anu bade didugikeun. Mangga dangukeun. Aya manuk hiber ka bulan, aya monyet, aya tomat. Yuk rayakeun kemerdekaan ku hal-hal anu bermanfaat. Mung sakitu anu ku simkuring didugikeun. Hapunten boh bilih aya cariosan anu uyu, boh bilih langkung sae bahe carek bobot capunan carang capakan hapunten anu direda. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.